Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu, serang acara matuh, dongeng enteng, panggobrahmana. Mang Jaya sapara kanca, badan raskin hanca, dongeng muka tunda, sarios nyambung, juduna hayang benghar. Ye dongeng, karangan kiliksa, ayana nincak, bagian ke-28. Mangga para mitra, nyangakeun etang-etang hiburan, panggobrahmana. Ucapkan keayaan puting kacida mata keungu. Lantaran sirpoek ditamah kusora nunga buruh lin hujan silangkang. Pada lengking barasat tiga sini kajoman kara esu mata kariwang nasir. Dina keayaan kitu jalma-jalma nu lemur na disusun gunung parawi sarita kacida ribus. Lantaran ampir kabe harudang sarta kaluar ti imahna junpur jeng mata kabur. Loba nurawah riwi sirisin lemur na katingan urung ti gunung. Tapi pangurus nama si Cikin terus antukna jalma-jalma teh narium di buruan balajo sinar maksimum barasat kademantara didatang mati gunung parawis dan ayah nunga jelegur sok pati gerendeng maca istighfar muntang tulung kanu maha kawas astagfirullahaladzim ayah naon itu misalnya anak atunya. Iji kolotumanya tapi teung ditujukin ka saha da panon mah tetep melong ka puncak gunung parawi. Sok iji jajakan aya gigirinana nyarita. Yang mah gunung parawi urung pak atau rek gitu gitu. Cenah. Sigan nyakin pisan nyaritana tegas. Pas teu yakin da lain kieu kanana ari rek urung pa atawa bisu mah. Paling ieu mah aya nu aneh kajadian itu kaharti ku akal sabab di poncrotna eta gunung aya tegal monyet. Untuk dipakai pemujaan ku jalma-jalma nuka sasar pikir kuring mahariwang bisi siluman kerna yakin balitungan gitu pusat rumah malah sadar wasar wakiku sabab sinar-sinar anu ngabarat saat kajomantara ke ayah diri maksud bapaknya kumana siluman yang ngeruksak gunungan gitu ngetoy pokoknya mas siluman weh nu boga pagawean mana orang kergunam catur titik-titik kajauhan katempo ainu raja beribu rumah yang bangun ripuh pisang malah katempo labuh terus kudang di sarta limpang sudan rusuh bakat kisir tubuh nungayung meningar renyag malah maayani nangkung bari melong hayang sini nah ini ya sudah jatah nih tadi norojol penanggap dan ngadirin tadi ya kampung bari melong kanukir limpang bekilila bekideket akhirnya anyog kapakara kahariupeun anu ngariung. Orang nu datang teh nini rawit nu init ningalkeun imahna da tubuh sieun. Sampurasun urang lemur kuring tulungan, imah rek runtuh. Cek nini rawit bari gek diuk di buruan.
hari pun ngariung kadenge amak kanana meninga hega tayoh na bae kacida capena lempang rusuh dina kaayan poe kacipta di tetara jong sukuna. Sahate aya teh jeung urang mana nu sanyana, dua kampung rewas teh buru-buru ngaku sabab isi nini-nini kajajaden atawa siluman anu minda rupa. Kuring nini rawit teu ku cicing di imah sabab rek runtuh imah yeuh. Da jagat karasa oyag jiga aya lini gede. Nini mah kabur ninggalkeun imah, da sieun kaurugan batu ti Gunung Parawit tulungan kuring batur-batur. Dua kampung jeung nu aya di dinya carolohok bengong. Sabab sarerea ge wawuh ka nini rawit mah sabab geus teu bireuk deui. Ka pamajikan kuncen tea tungtung na nini rawit dibawa ku tua kampung ka imah. Malah loba jalma nu nuturkeun da hayang nyaho kana jujutanana. Saterusna nini rawit ditanya nu leuwih taliti sabab pada hayang nyaho kana sabab musababna pangakitu. Tapi teu aya beja nu bisa dipastikeun kitu kieuna. Dan nini rawit oge teu nyaho naon-naon, malah mah leuwih sieun batan urang lembur. Atuh geus puguh kitu mah nini rawit diampihan ku tua kampung sarta marentah ka sababaraha jalma pikeun nempo imah akirami. Harita waktu ampir nincap kana wanci janari. Rek nempo ka imah akirami para mitra ngaleut tujuhan kolot-kolot nu gede wawaneng jeung loba luangna. Imawa jalma sorangan anu jeung kurang pangalaman disi aya naon-naon di jalana, tapi najan bari jeung kitu oge keukeuh wae nu tujuan teh ngarandeg di perjalanan sabab aya nu ngaganggu. Harita geus ampir tepi ka imah akirawit ngan di jalan ngadak-madak anu pating borobot kawas tangkal kairungkan dibarengan ku seah ngadang daunan jeung aya nu pating paralak kawas keusi kana kenteng. Reng nu tujuan eureun terus ngaharuleng dilalila nu jadi kokojona nyarita tegas. Montong ngarandeg yuk urang duluseun najan si rawit tara akur oge ari dina bahaya mah kudu ditulungan. Sok maraju deui. Kituna manehna bari leumpang panghilana. Baturna nuturkeun tapi jiga aya nu ngahalangan. Reng sarerea eureun deui sabab hareupeun asa aya nu ngaburingay. Datangna ti jijir rieg jagat usik nu tujuhan ting rumpuyuk kana lemah. Teu aya nu kuat nangtung ajeg sarerea ribut. Kumaha ieu bah? Aya naon bah? Ngeunepan ribut. Tidak euy. Aya nu ngahalangan. Hayu geuleukeun si Ali deui. Cek tadi sebutkeun Abah Lintang deui tapi keleger-keleger aya nu pati keleger tonggoh. Dikutuk ku sora gunung urung meni sea. Sora batu tinggulutu asarek ningang kana tujuhan-tujuhan puguh sarerea ngalenyap reuwah. Cilaka gunung urung kabur-kabur. Hayu lumpat euy. Nyingga-nyingga. Cek si Abah bari terus malik perembeng lumpat panghilana. Bisa jentil bawa pikir biribit lalumpatan nuturkin ke gedungna tungtungna sarerea baralik dari kalemur ke ayan wani ngadekitan ka imah akirami. Kocap kendai di tegal monyet nu dipake tarung kuki manahong jeung ratu siluman. Harita cijadi alun-alun nagara siluman tapi beki lila beki ancur sarta rusak akibat tarung tungtungna ka ayan robah deui. Saasal tadi kimana hong nugus jadi monyet kan desak perang nak ku ratu siluman di Gunung Karuhun sedengkeun alun-alun robah deui jadi tegal monyet. Mana hong ratakeun sia. Aja sia tereh datang. Ratu siluman rajang dua leungeun ngabigilkeun sinar beureum anu nganungsin. Dua nana nyebrot kana awak Kimana Hong. Cerit Kimana Hong ngajerit maratan langit mociak maratan jagat tarunae. Aduh, kawan. Aduh. Kimana Hong rumuh sakujur awakna tutung lir kaduru. Tapi tupai ngan pengawasan leungit saya harapan bisa ngalawan ini. Modar dia moal kuat ngalawan aing dulu. Nagara dia rekiratakeun jeung lemah sakalian. Rasakeun dia. Satu siluman muterkeun dua leungeun bari tetep ngabijilkeun sinar beureum. Kolebat-kolebat legur tatangkalan harurung beuki lila beuki gede. Untungna tatangkalan nu aya di dinya hurung kabeh kahuruan geus teu bisa dicegah. Rasakeun dia Manahong.
nagara siap beak di sini. Rakyat siap kaduk kami. Modar siap manahu. Aing bakal luasa nyokotan manusia nubih kalu kasia. Kasub si salia nuai di lemur kalubi. Pilelayan manahong. Satu siluman ngebelesat kacuman tara dijajapkin ku anginu ngeguri. Jeng cahaya ngaburi ngai sejak sini ngebrot kacuman tara. Satu siluman ini tinggal ke negara si manahong ngebis kahuruan. Tunggu wai sayang mata ketir jeng mata kecil. Rasanya ngegali hari kata para mitra ngegebir. Lewun meninga guru handaruan. Di barengan ku sora patin peletek jeng patin borobo. Sora sesatuan ting kosiak monyet-monyet ting jerewe. Nanti manahong tekanya hoan ting kanahan asimu. Dan jelas onslot gunung para wisturi hai burin kusim. Cahaya nga kebur kacungan taranya angan alam kadudurungan. Hasil sidin ngelun kaluhur terus nga gulung di jemantara. Asabrot uhibarna sene dihanap. Atu jadi gempur burin cahaya na malik dekahanap dir bulan muka tidak gedena. Mayungan gunung paramit anukir diranyah ku raja demam. Para mitra numulya tiasa baik kahuruan leweng mungkin oge para mitra gunung bisu mungkin oge para warga numulya. Namun dasar dongeng atu lupa parah menjelaskan disana. Siluman kertarung. Iya para mitra atu lagi wira itu ngobrol itu jurnya siluman kertarung. Padahal gunung bisu atawa memang para mitra sabada gunung itu leweng-lewengnya kahuruan. Mangga urang ngajengkeun. Santuna kaayaan di gunung Parawis nggeus ruksak balukar tina perang na dua raja. Aina urang ngalikan katukang nyaritakeun dua penggawa si gunung karuhun nu ditugaskeun ku rajana pikeun nyokot sariate. Teka tutur di jalana para mitra anang teu burung datang jauh teu burung puseuh. Eta dua penggawa geus karap di kalembur galumpi. Kelinga jung-jung ka imah salia dina wujud manusia biasa. Malah kasep jung-jung teu matak pikasieun. Sanggeus aya di hareupeun imah salia ok saurang uluk salam sopanaker. Punten. Punten kulan. Cenah bari nyekrokan panto. Dan aya mamamalan da harita teh keur ngajina tadi berasare. Salia jeung anak pamajikan memang araya ngan katidak tibrana sare. Atuh si penggawa terus kupuntenan dibarengan ku nyekrokan panto. Beki tarik ngetrokna lila-lila salia lilir terus kudang lalaunan tapi kane malan kalah katerus ngaduinkin pemajikanana koregat nimar pibuda ngau ngang salia lakai ting demiku diwarin pungunan nimar pingarenya grewas terus ngahulang kelina si garancung ngadengengekin kaayaan di luar yakin ayah nukupun tenan bari ke ketrok atu nimar pi menirewasin ras ingat kena kajadian ugus kaliwa. Mas pada kami si kawas bareto tantu itu siluman anurek nagi si akang-akang tea kadenya ulah di temalan ya kangnya akangnya dah inget tadinya tantu itu siluman mencurana mani juga manusia akang mah hadir pada sekarang jenak ditong tina panto ya mani nanti wawuk atau andanya salia turun tina ranjang tului singki ini aku tapi kade si waspada di sisi laka sambil sarapi salia keluar si kamar dari seelat babasaan. Salam sanyus lila wawuh jeng Ali Rohman katu Haji Burhan pangarti salia jadi jauh beda na jeng bareto. Aina sagala bisa jeng yakin kena manfaatna katu beki ketemu hatena suragu-ragu doi ayana. Barang nepi katepas terus noong kaluar barang breh ayah dua jalma muka set gini-gini narantung halipun pantai. Saliwat mah salia diampir percaya yang nepite bener-bener manusia biasa tapi kaburu kapikir doi yang hari tak tengah pusing. Jadi salia wabuh ke eta jelema terus babacaan leuwih hiji jeung daria sedengkeun panon tetep naong kaluar. Nya atuh barang cacat babacaan lat jalma nu dua teuleuh. Panjelek kadin dua makhluk nu teu kajilawin mata bolotot sagede terong. Untuna meni ranget teng sihung sarisikin panjang deungeut pinuh ku bulu sarta gadena sado pinuh ku jambe. Atau tegut salia menengah kebegak aku ruas tapi oge ngerasa abungah sabar manihna hitikat itu terus usap donget bari istimpar satu lina asup deka tengah imah ke malire katanahan yakin siluman tapi kerenah orang yang dilakukan dia lah
Mau gimana untung baik waspada tiga gabah nerima semah pusing. Cek pikir salia. Bari nutupkan panto tengah bus ke kamar bari ngeharewas kadimarti. Benar di luar dari siluman. Tapi juga di pikiran gemai antep ke mana-mana yang dicari di. Boleh dah ngedeng manehna oge paramik. Manehna oge, geskitu nih marti nyarita. Ya kajian ari geus yakin mah untung teu rusuh nemalan. Paingan asa keungjeung geuman kan. Buru-buru kuring ting puriding wae. Degening aya siluman. Nah siluman mana atunya kan? Bukan geus dihalangan harita teh badu baheula mah. Tapi nah datang deui kitu, Marti panasaran. Teuing dengar ti akang geus sok datang deui siluman teh. Tapi kitu ngapantes sebab akang teu mere putusan ka manehna. Itu jangan halinya nak kubi halangan jalannya sangkan senang itu nepi ke orang tapi dia sudah kembaik itu lebih pikiran sebab nama hati akan misalkan ya orang bakal ditantayungan ku Allah asal eling ke anjina ulah siun ku siluman selalu manusia lebih mulia batan maneha asal orang eling kena nyiptakan bumi dan langit yulah orang sari saya si jantung mengungkap pengaruh kata panjangan nyari tak refurin tapi bisa dihubungi sari. Sabab pikiran kumalayang baikkan itu tubuh ingat kasih luman anu datangkan. Ni Marti itu ngomong dari goledag na goler refurin, tapi saria itu bisa buru-buru sari. Jadi kina kalah ngalamun ke pikiran kumalayang baik, tapi na jan bari jeng kitu oge keayaan tetap simpe, dan keayaan nyarita sedengkin dipikir iman kadengnya sorak jang terus nilai. Kocapkan di luar hari kata kasih dahi ini nana perbawa dua siluman wajah di dunia. Malah mah para mitra sudilah songgoh kadengnya anjing ngagogong. Tiga namanya hoen ayah siluman, bila sidua kadengnya sora sapi di sarada. Tubuh mata keung, serta mata maruring kakulu punu. Dua penggawanu diutus kuratuna harita silireret bari bumi bangun bingung. Sabab tugasna berat teu bisa meunangkeun jalma nu ngaran salia. Pok nu jangku ngamimitian nyarita sorana handaruan. Ngan kadenge ku baturna wungku sabab bisi ngaganggu ka urang manusia. Adi, kumaha mun geus nya? Magawean urang gagal deui. Jabab si salia teu ngabangi. Jeung teu daekeun nyemalan. Malah urang sorangan nunggakeunaan ku bayai. Awak tu bisa jika wujud manusia yang di sana yang di dia ayak pagel nunga bahayakan ke orang enggak karena kulitnya bingung hari dia mah sebab si saya tu ayak bingil yang tu naik nemaran kumaha namun ke siu mani kumaha nama kumaha dan berun raja amak tu hasil mah sepadina ya kumaha tu dah hese kabina-bina nyobot si saya mah. Jikanya dihalangan kene ngguk siluman monyet nanti saya monyet nanti duk jenak bisa jadi hidungnya gagak langsung rajanya darung na eleh ngguk monyet nyurang balik aduh ngalah jereh bubuk kumaha hasilnya nah ayo adik dah memang hidung uduna geskitu mah beraduan nalami yang ningalkan imah salia duana narek ngajug-jug kanagarana rek lapor karajana. Yang tugas teu hasil atuh sajabati kitu hayang geura nyaho kana hasil perang rajana. Dua pengawa utusan ti Gunung Karuhun harita lumampah make jalan Jomantara. Ngan sakeudeung di jalan geus tepi deui ka karaton, sup duanana ka jero. Kasampak teh karaton tubuh rajana can datang sabab masih kene tarung di nagara siluman monyet. Kapaksa pengawa nu duaan teh nungguan heula di dieu. Mitra kaum dam, kira-kira wanci janari, ratuna datang baranggok tepung jeng ponggawa menibun celik bakatku amak sabab utusanan agus nyampak di karaton bari temawa salia pok nanya bari molotok. Ponggawa bener, mana manusia benang deh? Awan ngami unungus ni mergawi si salia ngegengi. Mali di mana ayah kene pagel panas nu. Nuna halangan kaji sim abdi duaan dan gitu nu salaris nama ngusung mungi ulah jan dan benuk.
poplok siap. Ngomong we ulah amba. Kita berkuah aing dulu. Nah, siap tere-tere-tere ingat tu datang ke negara bermiulan aing. Jika nak teridit siap bukti nak kalau saya video. Ayo ni tersia. Simpenang aing nak sebab mualai lu bisa kehalangan kasih salia. Sabab si Manahong, si Raja Kunyukis modar kabel menjung negara na. Diamu kuai. Ini. Ratu Siluman ngambak nitah ini dari kapung lawan dua puguh nuduaan para mitra. Jadi bingungin lantaran geus taat nyokot salia teu hasil wae. Tapi rek bahaka ratu teu wani datang tu bakal dicarekan leuwih bang. Unyuk sumangangus ni aina bisan sejamios deui nu. Akhirna si penggawa teh ngagugu. Manehna terus init ningalkeun rajana dituturkeun ku adina. Terus patin beresat ka Jomantara ngapungawang-awang ngajug-jug deui ka lembur galumpi. Rek nyokot salia teh. Ari rajana harita diuk dina korsi karajaan ari beungeutna geuneuk bakat ku ambek. Lantaran penggawana teh teu beunang dianalkeun sedengkeun manehna geus perang bebeakan ngelehkeun raja monyet. Kurang ajar penggawa sia. Nah, teu becus kitu-kitu acan, ha? Piraku kudu aing ngonaman mah. Naon kawena penggawa? Ken, dibere kesempatan sakali deui hasil atawa moal. Cek Ratu Siluman bari terus ngadayagdag dina korsi bari ngadaguan keur nyokot manusa. Sedengkeun di daguanana harita teh geus tarepi deui ka lembur galumpi. Langsung muruh ka imah salia kaayaan geus ngagayuh ka subuh hayam raung kongkorongok mapang pajar beulah wetan. Anu jinaka gagak geus nyeleng urang ulah sayembang haji aya keneh waktu nepi ka subuh sok gendrongkan bandona ari agang geus nyalungan si salia nu geuneul hayu andung ngaranana hasil. Harita keneh penggawa siluman ngageroan salia. Ari adina kakatro kana panto tapi salia keuri meujehna tibra. Da tadi tas nyaring lila uguh we penggawa siluman teh jengkelin. Sabab teu aya nu nemalan lila-lila duanana jengkel. Terus ngakedor tarik pisan. Tapi tetap teu aya nu nemalan. Untungna dua siluman nekat duanana asup ka jero imah kalawan paksa. Bubuhan siluman kana liang konci ge asu. Sakilat geus aya di tengah imah cikikik nu saurang seuri. Sorana ngirung mata kukurayun sedang nusa urang ringa gerem handaruan. Patemalan mata keung hudang kinu kirisare. Korejat salia hudang jajantung ratung. Hateting sareblak narasa ruas ngadengi anusiri di tengah imah. Malah hibar ti ngorejat hudang beungeut napias bakat ku leuwas lantaran hudang sare ditampakeun cucurnya. Antalia, aya naon ieu teh nya? Euy, ngomong heran anjeun loba siluman atuh ieu nya. Tapi geun bae urang tembo heula aya naon cenah. Salia panasaran terus kaluar ti kamar bari leuwat babacaan. Sabab inget kana kajadian tadi basa aya siluman di luar. Barang geus aya di tengah imah salia ngajenghok sabab geus nyampak dua makhluk gede luhur hiluna surueul kana lalangit imah matana marolotot ka salia nu kakara bideul di kamar. Wangia inya nya ulah ngahaya nyadang ngali rek mamang geunayeuh. Nah, ninggalan siapa barangkali dengan jawab mil anda mahu maha. Ayo ulang kena gara ini. Cik siluman dari muralan kasalian ucalahok pengong bakatku kaget. Tapi dekat itu luya dagisnya hoti anggalnya. Yang kak imah ayah siluman gancang usap banget terus istighfar tilu kali. Harita temerapna ka siluman mata keruas kedebut kedebut dua nangat ijin kang katukang. Si jaya nunyun trungkin korejat hudang deui sakujur awak ngadeg-deg si ganu kabulusan. Eh sema aneh saha anjin deh ayo naon kadia ka ima kami. Cik salia sabada maca bismillah. Atu ngomong na kadenye ku siluman mah asa katorekan lir di bentar gelap. Tapi teburung ngajawab. Anu. Ngaulah siluman gunung garuhun.
ni unus ngugang deng raja bingun mapagun aninga. Sebab aninga ngus ni sebagun bunyi jama urang jingarang. Sana ngus ni basrahun muraja siluman monyet nyugu anjuna dimunya. Nangulan jalan hidup aninga kuduk degudu sadia jeng saduhu ngan siluman monyet. Sebab ngus ni basrahun ngaranduk ngaula. Nangkara siluman monyet ngus anjur diburang bareng muraja ngaula. Nayuna aninga kudu milu ngangaula. Urang ini nangkara nyu ayah ni gunung kaluhu nanginu. Nyu ayahnya urang miang demunang baha. Harita para mitra eta katerangan sakilat kaharti kusalia. Puguh mata kaget sabab kakara harita kadenge lalakon kitu. Bet aya siluman anu parebut manusia. Para mitra anu mulia. Salia teloba tatanya harita teh para wargi. Teloba omong dage sengarti kana maksud siluman teh. Gancang Salia istighfar terus ngawejang ayat-ayat suci Al-Qur'an pikeun nyinglar setan siluman. Barang cacap ngawejang eta kedebut-kedebut dua siluman ragrag deui. Kuluna ngageletuk kana pisang. Kuak duanana ting jerit teu kuat nadah pangawasa Salia. Aduh ampun, tomat. Ya utuh batu sudah tomat. Aduh, ada siluman atuh. Nyebut tobat tomat teu puguh para mitra. Dua nukupan beungeut tamu karasa panas ting haream. Yang karasa ting celetot kana mata tapi Salia teu mere ampun terus babacaan deui leuwih husu. Akhirna meles dua siluman ngaleungit brug-brug kadenge aya nu lumpat di tepas. Saterusna jempling teu aya sora naon-naon. Ari Salia ngajanteng deukeut lawang kamar hatena deg-degan jajantungna ratug dilalila popomo. Tetelah siluman di Gunung Karuhun yakin pengujian mangkamin. Hukum si dicaritakeun ka aing, nasang nyebakeun aing ka dinya tunya. Mangkawin atawa saha kitunya? Piraku mangkamin rek tega ka aing? Naon dosa jeung kasalahan aing? Nasieun kabongkar usiahna atawa kumaha? Aing mah moal nyaritakeun ka gorengan batur mangsa bodo teuing. Lah, tapi kumaha lamun geus ieu ya dagen siluman jeung siluman jadi perang? Gara-gara merebutkan awak Ali. Untung aja si tuntun kujang Ali. Wahina nyaho kada jalan ulempong tur bener. Alhamdulillah gusti. Salia ngusap banget suka kamar nepungan Nyimarti. Anu gawena hari tangah uleng bakat kubingung. Dibarengan kubulu punuk nupating puridin. Barang jawa salakina datang. Pok nanya bari mencerau. Ya namun kita kaya mau urang teh kan. Asa aneh tuh. Lain hari tadi bahasa siluman ngomong kadengnya tawah itu kumane. Salia malik nanya bayang yakin kana dedengian ha sarua atawah itu jeng Nyimarti. Tapi tetelah pemajikan nama tu nyahun. Nah ya naon tadi aku dengi kukuring dengan sora anu seri wungkul. Sejabat iki tu sora akang deh. Nunanya ka siluman. Oh jadi itu kadengi kana omongan siluman nanya. Itu nah ngomong naon cina kang. Kumaha jawabanana basa ditanya ku akang teh namaranina teh saha atuh Nyimarti panasaran matak manina teh di Gunung Karuhun cenah siluman Gunung Karuhun teh mabageun akang ari sababna akang teh nu geus jadi milik manehna cenah geus dipasrahkeun ku raja siluman monyet sedengkeun siluman monyet jeung nagarana geus ancur diburak bari ku siluman di Gunung Karuhun tak kitur matak ge cek Salia manehna teu ngabejakeun yen dirina aya nu nyebakeun bisi matak jadi goreng. Oh, jadi gitu nah aneh teh ingatunya kan ya. Masa itu keharti teh. Wah, kan keharti tapi geseulah. Orang nu geus salamet ieu akang mah biar bisa ngusir siluman. Ku ilmu-ilmu nu geus dipibana ku akang. Yeuh ini urang kacai urang sarawat subuh. Jadi sakeudeung deui nincakan omong sarawat subuh teh. Salia ngajak kacai. Hayu atuh. Harita keneh Salia jeung Nyimarti kacai malah anakna geus ngilu. Gadis nyaring kabeneran cai teh teu jauh nyaya di pipir imah saterusna Salia jeung pamajikanana sarola terus diri dan husunaker numuntang kadumaha kawasa sangka dikang tayungan ulah beunang ku siluman. Tuh kening para mitra kajami nu leres-leres takwa mah para mitra godaan da, tapi godaan kumaha bae ge moal tiasa nerap kitu. Kajami nu leres-leres takwa nu leres-leres iman para mitra
kasihan kami model kira godaan tikut tina naon-naon ya kemauan rapar waring sana. Sedangkan siluman setan dia baramitra salilana ayak di sakuriling bungding urang anjina tetap ngaganggu anak incu Adam baramitra sana. Eta memparantos kitu ti dibahulana. Namun kajalmi-jalmi leres-leres takwa, leres-leres iman, para wargi sadaya, insya Allah, moal tiasa kagoda. Itu mangah-mangah-mangah, lenyepanin sadayana, mudah-mudahan seketik bahan ketampi, sasirin sabengirin. Nasohila bantu. Kocapkeun penggawa siluman duaan harita teting belesat kajomantara ningalkeun Imah Salia. Sabab geus teu kuat nanginganana penggawa siluman kawilang gagah sakti mandraguna teu bisa nyokot Salia, tuluy kabur balik deui ka nagara narek laporan ka raja. Kancangna carita dua penggawa siluman geus tepi ka nagara sarta langsung ngadeuheut ka raja. Harita keneh puguh ratu siluman meni bolotot matana lantaran nempo penggawana balik lengkok. Penggawa, nasia lengoh deh ha? Hayang disiksa kuaing. Bila aku sia dititah hitungi duit tebejus, naon kabejus ya ha? Mansaukur madang we sia gawe deh ha? Rupi aing sia, mukut sia ukawe nak dulu. Para wargi anu mulia, asa-asa derek-dek penggawa nyaritakeun pangalamanana lantaran ngarah ka harti kuratuna. Sakur nu kajadian diwejakeun kabeh teu aya nu kaliwat, atuh ratuna meni colohok ngarasa kaget. Heran. Nah, aya manusia kuat-kuat teuing ha. Mun kitu carana lain dihalangan ku si Mandahong. Tapi si Salia boga elbona. Aku mangalana euy jadi bingung aing yeuh. Satu siluman ngaruh para mitra sadaya ayeuna mah teu ngambek ka penggawana sabab kaharti nu jadi halanganna. Nya ngakeun ngabangersa gambaran. Abdi rumah we si Duh Hayang Kadiasa geus sanggem nyongkon si Salia nu. Cik penggawa sajujurna. Mun kitu aing sorangan urek nyokot. Peksia daguan di nagara aing rek ini kai masih Salia. Bila aku make eleh ku manusia sahulu, aing teu sieun aing moal eleh deui. Ratu siluman keuleun harita keneh nangkung bari singkil. Hatena panas keneh lantaran sambil ratas tarung jeung Ki Manahong. Atuh aya kakeuheuh babarinya. Kalayan teu panjang mikir belesat ratu siluman ngapung ka jomantara ngajugjug ka lembur galumpi. Rek nyokot Salia ari kaayaan harita geus palebat. Malah sora manuk saeran geus kadenge meni malenggeut. Basa Salia keur salat subuh ratu siluman geus tepi ka imah. Tapi manehna teu bisa asuk sabab imah Salia dipager bahwa panas teu bisa ditembus ku manehna. Puguh ratu siluman jadi bingung. Manehna nangtung dina suhunan matana semu hurung mureleng ka jero imah. Reh ku manehna katempo dua jalma ka tilu anak. Keur meneko bari wiridan. Digireun aya barang nu kurung ngempur matak seram gugurilapan katempona ku mata siluman seukeut. Eta barang teh diiwati Al-Qur'an anu sok dibaca ku Salia unggal waktu. Nempo kitu mata siluman karasa panas pati diletot matak paur. Urang ajar sia. Tetela si Salia lain lawan. Kudu kumaha nyokotna mangkaning geus kareu urang. Pajar gesibar hayam jago kongkorongo. Silaka mungki aing moal hasil. Cik Ratu Siluman baring gogodeg terus luak dia kakek sajeng kakatuhu. Perbawana mata keunjung geuman. Lembur geca rehet somrek asa teu aya jalmaan.
sabab ratu siluman ngagunakeun elmu na pikeun ngageterkeun hate manusia ngaruntagkeun pikiranana tapi pikeun salia mah teu kitu manehna bisa ngadalikeun perasaan sabab geus yakin yen manehna teh diancam keneh ku siluman atuh dina usahana teh bener-bener suhu jeung husu memuntang kana maha kawasa sangkan bebas tina bahaya siluman. Harita kaayaan beurang beuki beurang bae cahaya beureum ngempur ti beulah wetan. Cirining peuting geus kaganti ku beurang sang surya tereh medal. Ungguh ratu siluman beuki bingungun sabab mangsana can beurang. Cilaka gede yeuh aing capek gawe teu kapake. Capek gawe teu bubuk sabab si salia moal ka bawah. Mangkaning geus beuki beurang sarta aing geus ningin perkara jeung si Manahum. Tentu bakar rambat kamale. Gara-gara si Kamin ya aing kadiki rasakeun sia Kamin. Ratu siluman jadi nepakeun ka si Kamin baramitra. Nepakeun jurig batuh nepakeun kasalahan ka si Kamin nyebakeun ka salia. Disangka mang Kamin ngahaja mere manusa nu sakira bakal jadi panyakit. Akhirna ratu siluman harita kekuatan cicing didinya kahiji geus beuki beurang bae kaduana sabudeur imah salia di pagar ku hawa panas anu moal bisa ditembus ku siluman. Gaya kieu aing kapaksa kudu bali sabab najan cicing di dieu moal aya hartina. Tangtu aing sorangan nu bari cinaka keun rugi manusia hiji muga-muga kareup sing loba nu datang ka aing. Cik ratu siluman bari terus ngabiur ngapung ningalkeun imah salia balikna bari bahawa hate nu hanyeuleu lantaran niatna teu hasil jeung ngarasa wibirang teu bisa nyokot salia. Kocapkan jilid dua poin kaliwat, lembur cikarang gusteng termdeng. Sabab jain watak kawir jeng hariwang, mang kami jeng diiting gus usaha di satu maha misin. Sabab perkara mautna, si utom gus kedipake pikiran dan gus kaliwat, ina hiji poe kabeneran paso sore. Mang kami ngadawung sorangan di imah mini pikiran kumalayang kanu anggap. Terus ras kanu geus ka sorang malah inget deui ka mangsa-mangsa ka tukang basa manehna meunang ka nyeri di mitohan. Mang Kawin minengarahuh narik napas panjang tapi akhirna mah sok sieun. Sabab lain geus beda deui jeung baheula beurat beunghar sagala loba. Moal aya kakurangan beuki dieu kabeungharan kalah ka beuki namahan. Wah, jain desa geus laksana jadi jalma nu beunghar. Hara sarta senang yeuh. Ayeuna mah aing geus moal katalangsara sabab lomba banda loba. Moal beak lamun didahar 10 taun ku kulawarga. Tapi anak aing geus dua nu maot na ieu teh pamulina. Kitu sabab duanana ge maotna teh sabada aing nepungan ratu siluman. Ah bener siganangan aing heran. Na kumaha carana sabab nyebakeun cicalia hese geuning. Tapi moga-moga we aing mah cing beunang sabab ratuna geus sanggup ngalana cenah. Mang Kamin ngagerentes dina hatena nginget-nginget lalampahan manehna jeung mikiran perkara seba ka siluman. Barangkeur ngajentul kitu kurunyung aing datang horeng Mang Kangdudu. Jeung Ali Rohman ngahaja datang kalinya rek ngadon ngobrol sakeudeung Mang Kamin rada curing takeubas. Hay geuning Ujang, mangga jar Ali. Mang Kamin ngabagiakeun. Atur nuhun Mang, punten abdi ngaganggu manawi aya waktos. Bari ngobrol sakedak sareng Mamang. Cek Ali Rohman bari Jack Diu malah makan dulu geges Diu kalayan tumanina. Ah, teu tengah ganggu Jang. Mangga bari ngobrol mah kabeneran Mang geus nuju sase dan nu aya nu nungguan toko mah aya bibina. Mang Kamin someahna keur si Janunya atuh diajak ngobrol teh. Padahal hatena rada sungkan bisi matak jadi naon-naon kana dirina. Ngan era teu wani Ali ka Ali Rohman mah sabab inget kana pangabisana. Waktos, nah, saya di orang itu ada kanya.